Masih dina momen muludan katompernakeun kaping sabaraha mulud teh ayeuna teh? Dua dia salah dua bukan 26 27 duka. Masih keneh pas pisan gitu upami urang masih teras menggali perkara-perkara ditut ku akidah urang utamina akidah nabawiyah sangkan metukan pas gitu tuntutan akidah nabawiyah anu kudu kurang diyakini teh semat mana lamun urang tengos nya urang moal apal ternyata henteu cukup ku sebatas apal Nabi Muhammad urang Mekah bapana Abdullah ibuna Siti Aminah ternyata aya perkara anu dituntut langkung urang kedah apal bahkan kedah yakin karena sababaraha inti tina poin-poin akidah nabawiyah nu terakhir kamari diuningakeun bahwa urang teh kedah nekadkeun bahwa Allah teh ngutus Nabi Muhammad ka sadayana alam jadi henteu ngan saukur ka manusia gitu bangsa jin kakeunaan ku risalah Nabi para malaikat kakeunaan ku risalah Nabi tumbuh-tumbuhan batu-batuan sadayana kakeunaan ku risalah Nabi itu namawi sareng Kangjeng Nabi Muhammad mah sadayana makhluk kantos berinteraksi Nabi Muhammad kantos interaksi sareng popohonan kantos interaksi ngobrol sareng bangsa jin sanes kantos deui tapi sering gitu bahkan Nabi Muhammad kan setiap jalmi teh punya aya nu disebat qarin nya punya ari qarin teh jin penyerta ti bangsa jin sadayana jalmi aya teh kagungan ngan pedah bentena sareng termasuk nabi ge aya qarinan pedah Allah nulungan Nabi Muhammad jadi qarin teh labat Islam gitu jadi anu disebat qarin teh sok ngadangu ibu istilah jin qarin kitu geuningannya jin pendamping teh jin bangsa jin anu ditakdirkeun ku Allah ngupuntit urang ka mamana mendampingi tapi tujuanana keur nyesatkeun manusia disebutna teh jin qarin gitu setiap jalmi aya teh bangsa jin gitu sakirang-kirangna aya sabaraha makhluknya punya anu aya di urang teh aya kana 5na jadi kieu Bu anu tos kamashhur di kanan urang aya malaikat heula malaikat raqib pencatat amal baik di kiri urang aya malaikat atid teh pencatat amal buruk tah dina Al-Qur'an aya disebutkeun malaikat muaqibah lahu muaqibatum mim baini aydihim wa min khalfihim yahfaduna min amri rabbi aya deui dua makhluk malaikat anu ngajaga manusia ti depan sareng ti belakang tugasna naon yahfaduna min amri rabbi jadi tugasna teh netepkeun supaya kehidupan manusia sesuai sareng takdir ti Allah gitu ngabimbing lamun takdir ti Allah teh jalma ayeuna teh bakal salamet tina cilaka ieu tah ku malaikat dijaga sangkan takdir eta terjadi namina malaikat muaqibah ayana teh di payun sareng di pangker tah santosna eta teh aya di jin qarin teh lamun digambarkeun dina film geuningan sok aya sosok setan cenah geuningan gitu jin anu ina teh tandukan terus membisiki gitu. Kade ulah kitu kudu kieu gitu. Eta teh namina teh jin qarin. Tah sebagian pendapat deui, sebagian cariosan para ulama mungkin tina hadis abi teu acan mandahakan oge nu disebat qarin oge salian jin oge aya malaikat. Malaikat anu sami tugasna membisiki manusia atau keur nandingan tadi harewasan si jin qarin teh. Sehingga sakirang-kirangna aya genep anu mendampingi urang teh Bu. Malaikat sareng makhluk Allah teh. Hiji jalma teh dikawal ku Allah melalui malaikatna aya genep. Kanan malaikat raqib atid kanan kiri terus 2. Malaikat muaqibah payun sareng pangkar 2 terus 4. Terus qarin golongan jin anu kafir sareng malaikat anu keur nandingan jin qarin. Sakirang-kirangna aya genep makhluk anu menyertai urang teh. Jadi urang teu nyalira. Tah maksud urang teu nyalira teh berarti
ulah nepikeun ka ku pedah anggapan teu aya batur anu ningalikeun urang ngalaksanakeun dosa gitu. Da ieu mah bari nyumput saresna teu aya nu nyumput gitu. Dipayunan Allah Subhanahu wa taala. Tah. Eta mah saresna bahasan dina bahasan malaikat engke eta mah santosna ieu gitu. Ngan dieu mah ngajelaskeun bahwa malaikat bahwa Nabi Muhammad sadayana diutus ka sadayana makhluk, ti golongan jin, ti golongan malaikat, bahkan tatangkalan pepohonan gitu, pepohonan. Anu geuningan aya kisahna Kangjeng Rasul ketika dongkap sanes ketika nyanyobaan lah. Terus aya sekelompok orang-orang Arab pedalaman ku Kangjeng Nabi diajak lebet Islam. Santosna kitu kumaha? Eta orang Bedawi sanes Baduy Banten. Orang Bedawi sok disebutna Baduy. Bedawi teh pedalaman Arab gitu. Matak di urang ge pedalaman Sunda di Banten disebutna Baduy. Di Arab ge aya Baduy. Baduy Arab mah Bedawi, Al-Badawi namina ge. Sami Arab pedalaman kampung. Rasulullah ngajak Islam ka aranjeunna, tapi kalah kana gih naon bukti anjeun bahwa anjeun teh nabi, bahwa anjeun teh sosok anu layak ngajak kana agama anjeun. Tadinya Rasul ngajak ngobrol ka pepohonan teh, tah ieu buktina, ieu pohon ieu bakal nyaksikeun bahwa kami teh nabi Allah. Akhirna eta pohon teh cumarios nyaksikeun mempersaksikeun kana kanabian Rasul. Singkat cerita eta orang Bedawi teh lebet Islam. Eta salah satu interaksi Kangjeng Nabi sareng makhluk salian ti manusia salian ti golongan jin. Jadi sadayana menyeluruh risalah Nabi eta. Anu salajengna poin pokok anu kedah kurang diyakini teh. Anallaha ta'ala khatama bihin nubuwah risalah. Allah parantos nutup kana kanabian sareng karisalah kanabianana. Jadi geus teu kahartos jelas pisan lamun aya jalmi anu ngaku nabi. Tah kitu. Kumaha lamun aya jalma ngaku wali? Ari wali mah ada sifatna ulama, sifatna teh orang soleh. Mungkin masih keneh aya. Aya. Ngan pedah anu bener-bener wali maksudna moal ngiklankeun diri sebagai waliullah gitu. Da eta mah tuning penilaian Allah. Gitu. Teu aya tanda khusus gitu. Kan intina mah semakin soleh, jalma semakin soleh, layak untuk disebutkan seorang wali. Kan pada teu kudu diaku-aku gitu. Salena ge wali sesungguhnya, wali murid. Wali murid ya mah. Sadayana. Jadi nabi mah tos ditutup. Ari wali mah mungkin aya. Ngan pedah teu moal menampakkan diri ari jalmi anu saleh. Dauhan Allah parantos jelas. Maka Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Nabi Muhammad sanes bapa ti salah sahiji di antara aranjeun. Walakin Rasulullah tetapi Muhammad nyata utusan Allah sareng penutup para nabi. Pala nabi abadahu maka jelas teu aya nabi sabada Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Wa ma jaa bihi minal ahkam Qur'aniyah kanat au sunaniyah la yunsahu bisarin ghairi. Maka syariat Kangjeng Nabi tos teu tiasa disalin deui, teu tiasa dirubah-rubah deui. Ieu teh tos syariat anu terakhir. Pan syariat Kangjeng Nabi teh nyampurnakeun kana syariat-syariat Nabi sateu acana. Anu mana ti payun kantos dijelaskeun di antawi syariat nabi-nabi sateu acan Nabi Muhammad aya anu syariat penebusan dosa teh dengan cara dibunuh teh. Gitu. Eta kan memberatkan. Gitu. Yang bersih tina dosa dibunuh secara syariat gitu. Nah itu kan terlalu berat gitu, maka disampurnakeun ku syariat Kangjeng Nabi teh. Bal huwa nasun li kulli syariatin. Bahkan syariat Kangjeng Nabi Muhammad anu nyampurnakeun kana sagala syariat-syariat sateu acana. Gitu. Tapi aya kalana ketika di zaman Nabi sendiri gitu, syariat atau Nabi Al-Quran disalin hukumna ku ayat Al-Quran deui, hadis disalin deui hukumna ku hadis deui teh eta mah masih intern nah jadi masih keneh kasebatna satu syariat.
kan aya sababaraha hukum anu disalin hadis nyalin kana hadis, hukumna Al-Qur'an nyalin kana hukum Al-Qur'an anu sanesna sateuacana gitu. Di antawisna naon? Di antawisna syariat lamun dina ayat Al-Qur'an tentang masa idah. Masa idah pikeun istri anu ditinggal maot ku nya suamina. Kawitna mah eta teh kedah ngantosan teh sataun. Kawitna mah. Tapi aya ayat nu sanes anu lebih baru dongkapna beh dia langkung lungsurna melalui nabina disalin we. Waladina yutawaffawna minkum mayadruna azwaja yatrabasna bianfusihina arba'ata asyhuri wa asyra. Jadi weh digentos nu tadina sataun ngantosanana janten 4 sasi 10 hari. 4 sasi 10 dinten berarti kana 130 dintenan nya. 130 dintenan. Kawitna mah sataun. Sok urang emut-emut deui. Masa idah teh geuningan Bu. Bergantung karena bentuk perceraianna kan nya, bentuk putus nikahna gitu. Aya anu cerai teh kan cerai mati, aya anu cerai hidup. Terus eta kondisi si istrina teh na kondisina hamil atawa dina kondisina haid, dina kondisina suci. Gitu. Jadi upami istri ngantunkeun ku suamina gitu. Maka henteu dina kaayaan hamil gitu nya. Maka eta teh ngantosanana nu tadi teh 4 sasi 10 dinten arnapi 130 dinten. Upami dikantunkeunana nuju ngalahirkeun, antosan nugikeun ka ngalahirkeun. Upami cerai hidup dina kaayaan suci eta mah 3 usum, 3 kali suci, 3 kali haid. Atanapi secara etangan mah dina hukum kompilasi Islamnya di Kemenag di naon nyata lah ku menu dianggap ku ieu ku KUA. 80 dintenan lah 80 dinten. Eta keur umat Islam mah nu di Indonesia, da nu umat anu agama sanes di Indonesia mah henteu kana ieu kan hukumna. Tapi kena ngacuna kana naon perdata teh geuningan teh naon namina KUA. Nah, sanes nu memang pidanana ini hijina deui teh naon? Perdata pokona mah eta. Eta ngacuna kadinya ka non muslim mah. Gitu. Engke bakal benten teu aya saperoskeun ieu. Tah eta lah diantawisna tah aya jadi nyalin syariat sapertikeun anu kitu, syariat anu leuwih ti payun disusun disalin ku syariat anu enggal tapi masih dina zaman Nabi Muhammad, masih dina risalah Nabi Muhammad. Eta kalebetkeun salah sawius penyempurnaan dina syariat. Sanes nyalin tapi saling melengkapi we eta mah kitu. Anu salajengna kewajiban urang kedah yakin teh bahwa Nabi Muhammad pernah Isra sareng Mi'raj teh. Eta salah satu nu kedah urang diyakinkeun. Bahkan dongeng ieu teh lamun kurang bener-bener dipahami secara full gitu. Ti kawit setiap pos-pos perjalanan anu ku Nabi dilalui teh. Eta teh bakal menyiratkan pelajaran pikeun bekal kahirupan urang. Sabab Nabi moal pati-pati di Israkeun, di Mi'rajkeun. Lamun lain karena perkara anu agung dibalik eta. Sareng lain karena pikeun tujuan anu agung. Hikmahna diantawisna anu kurtiasa kurang kapetik pelajaranana tina perjalanan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dina Isra Mi'raj teh bertemu sareng sadayana jalmi sepanjang zaman ti kawit diciptakeunana manusia. Pimpinan-pimpinanana sadayana ditepangan ku Kangjeng Nabi. Eta teh nyata. Nabi Muhammad ini sareng 25 nabi we kitu dugikeun ka Nabi Adam, Nabi Muhammad tepang sareng Nabi Adam dina waktos Isra Mi'raj. Bahkan para malaikat sadayana, para malaikat tepang sareng Kangjeng Nabi di Masjidil Aqsa. Jadi kan santosnya di Masjidil Haram, terus ka Masjidil Aqsa, Nabi Muhammad kan netepang di dinya janten imam sang makmumna para malaikat. Eta teh ngabuktikeun bahwa Nabi Muhammad interaksi sareng sadayana makhluk malaikat. Santosna kitu naik ka langit hiji gitu. Tepang sareng Nabi naon?
Dugikeun ka tungtung-tungtungna tepang sareng manusia anu pertama diciptakeun ku Allah, sareng Nabi Adam alaihi salam. Teu aya nabi anu mujizatna sapertikeun kitu. Temboi keagungan Nabi Muhammad bener-bener leres pisan, rahmatan lil alamin sareng mabusun ila jamil alam teh. Gitu. Tah urang nembe bakal pendak, wah bener Nabi Muhammad teh sanes nabi anu biasa gitu. Maksudna nabi anu paling sampurna kanabianana, akhlakna, kamuliaanana, kedekatanana sareng Allah teh. Di antawisna urang tiasa ngaca dina peristiwa Isra Mi'raj teh. Bahkan sareng Nabi Adam mah dina langit anu kahiji cenah di dieu dijelaskeun teh. Wa nahu dzalika kana bil jasad war ruh. Urang kedah paham di Isra Mi'raj teh sanes ngan saukur ruh, tapi ruh sareng jasad. Ieu menumutkeun pendapat anu sahih, anu diakui ku mayoritas ulama. Teu sah lamun urang nekadkeun bahwa Nabi Muhammad anu Isra Mi'rajna teh ruhna wungkul atawa imajinasi makomo. Teu sampurna we tah mah kaimananna. Tapi kedah nekadkeun bahwa Nabi Muhammad berjalan Isra sareng naik Mi'raj ka Sidratul Muntaha eta teh kalayan ruhna oge jasad. Sehingga bertemu sareng malaikat asli sareng malaikatna. Bertemu sareng nabi-nabi nyaeta katepang jelas secara fisik, secara raga bertemu sareng para nabi sateu acan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus suwikeun kan langit-langit anu ka-7, langit anu ka-4, tepang sareng Nabi Isa, tepang sareng Nabi Yusuf, tepang sareng Nabi Idris, tepang sareng Nabi Harun, tepang sareng Nabi Musa. Sadayana para nabi ditepangan ku kanjing Nabi. Nyatelakeun Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Jadi diutus pikeun setiap manusia, setiap makhluk dari zaman mana wae gitu. Sareng di mana wae gitu. Sadayana kakeunan ku risalah Nabi. Lamun hoyong terang karena kisah secara lengkap miladeuna bukuna. Gitu lamun di santri mah sok di aosna teh kitabna teh namina bayi nama lamun santri bakal ieu Nabi Adardir namina teh. Kitab khusus tentang Isra Mi'raj secara rinci dari pos-posna teh kitu ka mana-kamanana sareng saha-saha wae tahapanana gitu. Salajengna perkara anu kurang wajib diingetikeun teh analoha kalama Musa alaihi salatu wasalam alal jabal bahwa Allah parantos nyarios ka Nabi Musa secara nyata. Urang teu tiasa mastikeun kumaha bentuk Allah ngobrol sareng Nabi Musa gitu. Nganu jelas Allah berinteraksi sareng Nabi Musa maksudna harita teh henteu melalui malaikat gitu intina. Kan upami Allah bade ngadugikeun wahyu ka malaikat ka nabi, para nabi melalui Jibril. Tah waktos harita mah Allah interaksi sareng Nabi Musa teh tanpa melalui malaikat Jibril. Gitu. Allah anu ngadawuhkeunana dina Al-Qur'an. Wa kallamallahu Musa taklima. Bener-bener jelas Allah parantos nyarios ka Nabi Musa kalawan sanya-nyana cariosan. Kumaha eta teh rupana walama jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu dina waktos Nabi Musa gitu. Da ungkap dina hiji patempatan nya di caket ieu teh di sebuah bukit ya maka di dinya Allah nyarios Allah berfirman ka Nabi Musa ay azala anu hijab tegasna Allah ngaleungitkeun kana hijab kapangeranan sareng kamakhlukan teh dia hilangkeun heula ku Allah Subhanahu wa taala wa samahu al kalam al qadim maka di dinya Nabi Musa ditakdirkeun ku Allah tiasa nguping ngadangukeun kana firman Allah kalam Allah anu teu aya suara anu teu aya aksara. Para ibu topeng ieu Al-Qur'an ieu teh kalam Allah tapi kalam Allahna tos aya suara aya aksara. Ieu bersebutna teh kalamna teh kalam dal. Ari kalam teh aya dua dauhan Allah teh aya kalam dal aya kalam madlul. Kalam dal teh ieu kalam anu aya suara anu aya aksara. Maksudna tiasa didangukeun ku cepil sareng tiasa ditulis. Tah kalam Allah anu madlul nyata kalam Allah anu teu aya sora teu aya aksara.
gitu. Teu aya sora, teu aya aksara. Kalam anu mana? Kalam Allah nganyarios atanapi ngadauh ka para malaikat. Malaikat Jibril di antawisna. Ta waktos harita mah sapertoskeun kitu kaayaanana. Allah maparinan keterbukaan, ngabuka hijab ka Nabi Musa sangkan tiasa langsung nyari ngobrol lah cek bahasa urang mah. Berinteraksi sareng Nabi Musa teu aya hijab. Didinya Nabi Musa nampi kana kalam Allah anu teu aya sora, anu teu aya aksara. Anu salajengna wa mimma yajibu i'tiqaduhu dukanu kasabara itu pokona mah. Di antara anu wajib kurang diitikadkeun teh nyaeta man ustiraki sam'i bi ba'sihi. Nyegahna naekna makhluk-makhluk pikeun ngadangu kana rencana-rencana Allah. Jadi kumaha maksudna? Para ibu aya surat Al-Jin dina Al-Qur'an ayat ke-8 gitu. Fama yastami'il ana yajid lahu shihabar rasada. Jadi awalna para jin teh tiasa ninggal rencana-rencana Allah ka luhur ka langit gitu. Baitul Izzah gitu. Tanapi Lauhil Mahfud rencana-rencana Allah di dinya aya. Ta bangsa jin teh tiasa ningali ka luhur kana rencana takdir Allah teh. Tah satentosna diutus Kangjeng Nabi Muhammad, maka ketika bangsa jin nararae ka luhur kalahkah ningali seperti anak panah, seperti meteor berjatuhan. Sehingga bangsa jin teu tiasa deui naek, teu tiasa deui noong kana rencana takdir Allah. Eta teh diakibatkeun naon? Karena diutusna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah sing dugikeun kadinya keyakinan urang teh bahwa bangsa jin tertutup pintu manehanana teu tiasa deui ninggal kana rencana-rencana Allah, kahalangan saparantosna diutusna Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta eta di antawisna. Kedah kurang diyakini teu sampai dinya. Oh, terus deui wa annahu la yubla jasaduhu asyarif wa kada sairul anbiya. Di antawisna teh deui nyata nu kadah kurang diyakini teh dina waktos ngalahirkeun Kangjeng Rasul garing, henteu baseuh, henteu seueur ku kokotor. Gitu. Ari urang mah kan sagala gitu kotor. Kotor urang ketika ieu teh dilahirkeun. Teh Nabi Muhammad mah henteu kitu. Bersih. Terus kengeng ngehitan. Bahkan cek sapalih riwayat mah wa kada sairul anbiya'i. Bahkan hampir sadayana para nabi mah kitu. Dina kaayaan garing, bersih ketika dilahirkeun. Naon deui atuh anu wajib kurang diyakini teh? Anu wajib kurang diyakini salajengna mah ieu mah berkaitan sareng kehidupan makanya Nabi. Urang kedah apal ieu mah lain ieu mah sanes hukumna teu wajib ieu mah. Ngan harus urang apal gitu. Yang bagi bahasana sanes yajibu. Yang bagi mah kudu sifatna pantes pisan gitu, dianjurkeun pisan. Urang teh kadah apal aya rifa anna sallallahu alaihi wasallam walida bi Makkah. Urang kadah apal itu bahwa Nabi Muhammad teh dilahirkeunana di Mekah. Dina dinten Senin teh 12 Rabiul Awal. Tah saur para ulama nyenak tina hadis-hadis. Wa hadhil lailah afdalum min lailatul qadri. Ya malam teh leuwih utama daripada malam Lailatul Qadar sekalipun. Malam dilahirkeunana Kangjeng Nabi. Apakah nu ayeuna setiap malam 12 Rabiul Awal sanes? Maksudna kapungkur. Maksudna kapungkur pas Nabi dilahirkan dina malam eta. Ta malam nu eta teh jauh langkung mulia, doa langkung diijabah daripada muliana malam Lailatul Qadar.
berarti mun sakali-kalina harita gitu. Waktu dilahirkeunana Kangjeng Nabi. Wa yustajabu ad-du'a fisa'a allati ulida fiha. Maka doa-doa sadayana harita diijabah. Gitu. Termasuk serangan-serangan tentara Abrahah teh ya, tentara bergajah anu bade ngaruntuhkeun Ka'bah, bade ngarebut Masjidil Haram. Bertepatan serang kelahiran Nabi, akhirnya ku Allah dimenangkeun tah eta orang Arab tiasa ngusir ka tentara Abrahah teh. Gitu. Ku bala bantuan burung ababil teh. Burung ababil anu dikisahkeun dina riwayat nyanakan batu-batu kerikil ti neraka. Sehingga dipurag-purageun batu-batu kerikil eta panas sehingga ya kalalabur gitu. Terjadi ngarogahala karena Mekah gitu, ke kota suci Mekah. Terus Kangjeng Nabi teh diutus hijrah ke Mekah, ke Madinah. Hijrah ke Madinah teh minangka hijrah terakhir, hijrah ada di mana Kangjeng Nabi sukses gitu, tiasa hijrah. Satu asana Kangjeng Nabi hijrah ka sababaraha tempat. Ethiopia teh menayeuna mah daerah-daerah Afrika anu muslim teh Bu. Nu ayeuna muslim Afrika, daerah Sudan, Maroko gitu, Somalia, anu hideung-hideung gitu. Kawitan Nabi bade hijrah ka dinya. Tapi anu terjadi? Anu terjadi teh Nabi kalah ka di Balerogan teh ya. Anu dikisahkeun bahwa pelipis Nabi berdarah-darah teh ya. Paos-paosna punglak teh ya. Anu digiringkeun ku barudak teh ya disebut nu gelo teh. Tadi dinya di Afrika gitu. Kan gagal tah Kangjeng Nabi. Tah tina akibat eta teh Nabi teh kenging kana kesedihan anu mendalam. Tah tidinya pisan di antawisna sababna Allah nakdirkeun atawa ngulem supaya Nabi Muhammad Isra wal Mi'raj teh gitu, ke langit ka-7 ka Sidratul Muntaha. Oke, salajengna anu wajib deui, pantes ari wajib mah henteu pantes dituntut pisan. Urang kudu apal. Karena ma'rifat nasabihi, karena nasab-nasabna, turunan-turunanna, asal usulna Kangjeng Nabi gitu. Dek ti jihad ibuna, ti jihad bapakna. Hitungan keur urang mah heula anan gitu, dalamun santri mah teh dipopay. Muhammad putra Abdullah, Abdullah putra Muthalib, Muthalib putrana Hasim, Hasim putra Abdul Manaf, Abdul Manaf putra Qusay, Qusay putrana Kilab. Terus kaluhur nepikeun ka Adnan. Ma'ad Adnan tidinya teh teu aya kawal soeh rugikeun ka Nabi Adam. Tah kenal teh lamun dicuk-cuk kaluhur, pendak deui nasab ibuna sareng ramana teh di janggawarengna, di Kilab. Gitu. Jadi masih kena sakocoran ti luhurna mah Siti Aminah sareng Sayyid Abdullah. Gitu. Anu tungtung nama ka luhur ke nyambung ka Nabi Ismail, sedangkan Nabi Ibrahim ke nyambung ka Nabi Adam. Jadi kan Bu, ari Nabi Ibrahim teh disebatkeun Abul Anbiya, bapana para nabi. Sabab engke turunan-turunan Kangjeng Nabi Ibrahim seueur anu jadi nabi. Tah di antawisna heula putra Nabi Ibrahim anu dua teh apa megat? Nyaeta Nabi Ismail sareng Nabi Ishak. Nabi Ismail sareng Nabi Ishak. Tah ti Nabi Ishak sadayana lahir di kahandap para nabi-nabi. Anu hiji anu lungsur turunan anu ti Nabi Ismail, saha? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Muhammad mah hiji-hijina turunan Nabi Ibrahim anu ti jalur Nabi Ismail. Lamun nabi-nabi nu sanes Nabi Musa, Nabi Sulaiman, Daud, itu ieu mah turunan ti Nabi Ishak. Ari Ishak teh gelarna teh Israel. Sehingga orang-orang Israel manehanana gede hulu. Kuduna cenah anu jadi nabi teh ti turunan Ishak Bani Israil. Ari ieu kalahkah ti urang Arab, turunan Ismail. Sehingga benci we kana Islam teh. Benci ka risalah Nabi Muhammad da teu narima teh ya. Sadayana Bu teh. Jadi pokona mah nabi santosna Nabi Ishak sareng Nabi Ismail sadayana turunan Nabi Ishak kecuali hiji turunan Nabi Ismail nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah eta nu matak ngajadikeun salah sawiosna sabab orang-orang Bani Israil atawa orang-orang Yahudi katelahna ayeuna gitu.
teu narima ka agama Islam. Da cenah kuduna anu jadi nabi teh ti golongan manehanana gitu ti Bani Israil. Tapi dari Bani Israil nu kapungkur mah saroleh. Buktosna dina Al-Qur'an seueur pisan ayat-ayat tentang kesolehan Bani Israil, tentang rahmat Allah dipasihkeun ka Bani Israil. Pada ayeuna terus berubah jadi sebuah organisasi. Maksudnya bener eta mah ya pan setiap kaum teh aya nu solehna, aya nu teu sreugna gitu. Anu solehna mah tetep aya dina Al-Qur'an gitu. Tawat nu teu balenerna bener lah kitu nu gitu. Anu kafir-kafirna ngahariji. Mika tungtungna ayeuna membentuk sebuah organisasi nu hayang nyarupakeun dunia dibawa kana golongan manehanana gitu. Terus deui kalahkah nyeun nagara geuningan di ditu. Israel hayang ngarebut Masjidil Aqsa teh. Eta jadi tepang sareng ibuna teh di Kilab. Nabi Muhammad teh ibuna Aminah, Aminah binti Wahab, Wahab binti Abdul Manaf, Abdi Manaf putra Zuhroh, Zuhroh putrana Kilab teh nu dinu kalima. Jadi terus katuhurna teh dinu kalima tepang sareng jihad ti ibuna. Ibuna sareng bapana teh tepang di Kilab. Terus nu salajengna deui urang kedah apal ya minimal dina deunget ayeuna urang teh gitulah. Syukur-syukurnya apal saterasna tentang para putra Kangjeng Nabi. Amma banatu sallallahu alaihi wasallam fa arbaun. Putrina aya 4. Hiji Zainab, kadua Ruqayyah, katilu Ummu Kulsum, kaopat Fatimah. Fatimah Az-Zahra gelarna Az-Zahra. Ari Zahra teh bunga. Eta kun aya budak namina Zahra hartosna teh bunga teh Bu. Zahra teh. Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum sareng Fatimah. Tah Zainab sareng Ummu Kulsum ieu teh ditikah ku 2 orang. Ditikah ku saurang. Nyata Utsman teh jadi kawit nama Utsman teh nikah heula ka Ummi Kulsum. Sayyidina Utsman teh nya sahabat Nabi tur jadi minantu Nabi teh. Kan Ummi Kulsumna ngantunkeun. Nah, terus we ditikah nikah deui ka Zainab. Sehingga Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu disebat gelarna teh Dunurain. Dunurain teh hartosna anu gaduh 2 cahaya. Masada mah kadinya anu kantos menikahi 2 putri Rasul. Tapi saantos salah saurangna ngantun ke tiasa ayeuna ge urang kitu. Ieu tiasa mun gitu. Turun naik. Tiasa. Wa abnauhu ari putra-putra nama aya 3 nyaeta Qasim. Hiji Qasim, nu kadua Abdullah. Jadi ramana Abdullah putrana dinamian di Abdullah. Abdullah mah anu sok dilandi Thayyib sareng Thohir. Anu katilu Ibrahim. Nah, jadi putrana aya 3 nu kahiji Qasim, kadua Abdullah, katilu Ibrahim. Tah sadayana anu 3 eta teh min Sayyidatina Khadijah. Eta mah sadayana nu 3 eta gitu. Sadayana ti naon Sayyidatuna Khadijah, turunan ti Sayyidatuna Khadijah. Sadayana malihan sadayana kata sadayana putrana. Ila Ibrahim kecuali Ibrahim. Ari Ibrahim mah min Maryah al-Qibtiyah. Eta mah turunanna ti Maryah Qibtiyah teh. Maryah Qibtiyah mah istrina anu tadina teh dihadiahkeun ti salah satu raja. Raja Mesir ka raja mana ya tina sejarah ayana gitu. Salajengna pamang zaujatuhu istri-istrina. Istri-istri Nabi teh disebat ummahatul mukminin, disebatna ummahatul mukminin, ibuuna jalmi-jalmi anu mukmin. Aya sabaraha seueur pendapatna ieu teh. Dina ieu dijelaskeun ihda asyarata. Kantos Nabi teh istrina aya 11.
Tapi lamun dicuk-curug hiji-hiji motifna semata-mata karena Allah sareng karena perjuangan hayang nanjirkeun agama Allah. Saha wae nu paling senior nu istri nu ngawitan nyaeta Khadijah gitu. Sateu acan ngantunkeun Siti Khadijah Nabi Muhammad henteu kantos nikah deui gitu. Umawi Siti Khadijah istri anu paling dipika cinta dipikanyaan. Umawi Isra Miraj jadi antawisna saparantosna dikantunkeun ku Khadijah teh. Khadijatul Kubra binti Khuwailid. Teras Aisyah binti Abi Bakar. Tah Aisyah putrana Abu Bakar. Teras Hafsah binti Umar tuh. Nu ditikah teh ku Kangjeng Nabi anu caritana teh Hafsah anu rupana kirang cantik lah gitu. Dijaruhan ku para pemuda teh. Gitu. Hafsah binti Umar gitu. Wa Ummu Salamah binti Abi Umayyah. Ummu Salamah. Ummu Habibah binti Abi Sufyan. Ummu Habibah putrana Abi Sufyan. Abi Sufyan teh pemimpin orang Quraisy. Wa Saudah binti Zam'ah wa Zainab ya Saudah. Terus Zainab binti Jahsin aya Zainab. Oke wa Zainab binti Khuzaimah. Wah, seueur ya. Telah tiasa kada bisi urang bade kangge nami-nami putra saya tahu. Khadijah, Aisyah, Hafsah, Zainab, terus deui Ummu Habibah, Ummu Salamah, Ummu Kulsum gitu. Saudah. Ngan di urang mah jadi Saudah gitu. Jadi Saudah gitu. Gitu. Kedik dewe wa amamuhu. Iya, paman-pamana. Aya sabaraha paman-pamana teh? Aya 12. Ieu paman tacan ke bibi. Saha wae tuh Al Haris, Abu Thalib, Zubair, Hamzah, Hamzah sabaraha? Kaopat. Hiji Haris, 2 Abu Thalib, 3 Zubair, 4 Hamzah, 5 Abu Lahab. Abu Lahab teh paman Nabi teh paman tegas teh no jadi musuh teh gitu. Teras deui Goidak, teras Muqawam, teras Doror, teras Abbas, teras Qasmun, terus Abdul Ka'bah, terus Hajlun. Tah di dieu anu populer teh anu paling populer Abu Thalib, Abu Lahab, Abu Jahal gitu. Tapi Abu Jahal mah sanes paman tegas. Anu Abu Thalib terkenal anu paman anu melindungi Nabi. Jadi santosna Nabi Muhammad dikantunkeun ku kakekna Abdul Muthalib tah diasuhna teh dirorokna ku Abu Thalib. Abu Thalib teh ramana Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali sareng kangnya Nabi Muhammad teh sepupu ongkoh, minantu ongkoh, sahabat ongkoh. Gitu. Nu terkenal deui teh nyata Hamzah anu terbunuh di peperangan Uhud. Anu dadana dibelek teh ku Hindun, teras digayem, diutahkeun deui saking bencina. Dan sababna bapakna si Hindun teh gitu. Utbah bin Rabi'ah terbunuh ku Hamzah dina perang Badar. Balas dendam ti ditu nama gitu. Heunitah batur tukang panah ngacenah ngabidik Sayyidina Hamzah. Beunang we Sayyidina Hamzah kenging terbunuh. Dibelek, digayem, diutah-utah saking ku bencina gitu. Hindun, namina Hindun. Terus kedik deui ya. Sadaya Abu Lahab nah paman tegas tapi paling benci gitu Kangjeng Nabi. Tapi sanajan kitu pas awal kelahiran Nabi mah Abu Lahab kantos ngarasa bingah. Waktos Nabi dilahirkeun menang beja ti hambana ti bujangna Abu Lahab. Bo Nabi Muhammad bo cenah boga alo anyar cenah anjeun Muhammad geus lahir gitu. Maka bungah tah Abu Lahab teh. Tina kabungahan kitu eta bujangna teh anu tadi masihan wartos dimerdekakeun geus ayeuna maneh merdeka kuring bunga cenah ieu boga alo anyar tanumutkeun sakuliah riwayat cenah tina kabingah anu eta Abu Lahab siksaanana dina setiap Senin diringankeun cenah kitu tina akibat bingah
bingah kepada Allah dilahirkan. Berita acan jantan Nabi Allah itu Nabi Muhammad. Atau komo orang ayeuna lamun orang bunga gitu nya. Nah dan kabunga orang ku maulid gitu. Ku kelahiran Kangjeng Nabi, maka tangtos gitu. Bakal aya kaabdolan, bakal aya kautamian ya Gusti Allah. Gitu. Bibi-bibina sakedik deui ieu sarta acan poin ieu nanggung ya. Amatuhu banatu Abdul Muthalib. Bibi-bibina aya sabaraha? Aya genap Bu. Wahuna hari itu teh Atikah. Atikah. Terus Umayyah. Terus wal Baido. Terus Baroh. Terus Sopiah. Nah, Sopiah. Terus Arwa. Jadi putrana Abdul Muthalib teh 12 tambah genap 18 putrana. Mada teu cenah kabeh Bu. Teu cenah kabeh nyen seueur gitu. Tas sagedo panginten para ibu sadayana dalam rangka orang mengenal lebih dekat dengan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam margi ieu bagian tina memener akidah nabawiyah urang. Ketos kaluar ti mulud mah nya urang ngahanca deui kana fikih kana tauhid gitu. Mudah-mudahan Allah maparinan yuswa sareng kesehatan ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang tutup ku doa.